Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kaum dango baraya Sunda di mana wae ayana. Mangaurang lajengkeun ieu dongeng Si Bopeng dina carios ngalalana karya Adi Uyan anu dipedarkeun ku Mang Cemong. Palawargi kaum dango baraya Sunda di mana wae ayana. Mangga urang lajengkeun bagian ka 28. Pamuda kasep nu boga ngaran Rakean Mandaraka estu pamuda nu hade rupa awak sembada buuk hideung sataktak make iket bodas dina dadana gambar sirah maung bodas. Siati saunggala, aya maksud naon ilaing ka tatar kulon? Mal beja-beja. Mun hayang apa sok wani piro? Cek rakean bari ngabarakatak seuri. Kurang ajar ya pemuda, kurang waras. Cek heulang ruyuk bari ngacurelat narajang dina jurus heulang matuk sagara. Hut, hut. Serangan mangrupa patukan ngurung awak rakean. Nu diserang teu ngalid teu galider ukur ngagiwar ka kenca jeung ka katuhu dina gerakan nu kawas jalma mabuk. Heulang ruyuk asa diulinkeun ku rakean Mandaraka. Heulang ruyuk ngarubah jurusna bari undur tilu langkah. Sedengkeun rakean malahan diuk dina taneuh bari cengar-cengir. Curelat jleng kidang pananjung nangtung digigireun heulang ruyuk. Cicing heula kidang, uing masih sanggup meruhkeun ieu pamuda kurang waras. Ceuk heulang ruyuk teu suka kidang pananjung mantuan lirina. Heulang ieu pamuda lain pamuda sambarangan, anjeun moal sanggup. Aja dog sia kidang montong nganggap remeh ka dewek. Ceuk heulang ruyuk tetarima kidang pananjung rek mantuan. Heuk atuh heulang, mun anjeun ngarasa sanggup mah, ceuk kidang pananjung bari mundur. Rasakeun si ajian-ajian aing pamuda kurang waras. Hut hut heulang ruyuk muterkeun leungeuna tina ramo heulang ruyuk keluar kuku nu panjang. Ajian cakar kundra windu. Ceuk rakean bari gogoleran dina taneuh. Hus cahaya hideung nuju ka rakean. Ngadadak awak rakean ngajaul bari nakis cahaya hideung bari ngakorowok. Hiat. Ajian maung dewa. Bum bum buk buk. Cahaya biru mangrupa sirah maung nembag dada heulang ruyuk. Wadah, tobat panas. Heulang ruyuk motseak bari jengkang nambru. Dada heulang ruyuk biru ngaluarkeun haseup. Hehehe, ceuking oge naon. Tong macem-macem ka incu. Ki balangan terang mah naga biru jeung kidang pananjung ting olohok mata si meuteu nyaksian kasaktian eta pemuda ukur dua geprakan heulang ruyuk nambru teu hudang deui. Para mitra kaum dangu baraya Sunda di mana wae ayana. Dina bagian ka 28 cagdugi ka dieu
Urang teraskeun langsung kana bagian anu ka-29. Mangga wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dango baraya Sunda di mana wae ayana, mangga urang lajengkeun bagian ka-29. Naga biru ngaharewas ka Kidang Pananjung. Cilak ka Kidang, ieu pemuda pasti muridna Ki Balang Terang. Panglima geger Sunter Kawali. Urang moal mampu Kidang. Tapi uing penasaran. Kang Naga hayang uji ilmu ieu pemuda. Leuwih hade urang tinggalkeun ieu tempat, urang ngadeheus ka Resi Singa Cala. Yen urang gagal nyokot surat, Naga Biru ngacurelat dituturkeun ku Kidang Pananjung rakean. Rakean gancang nyampeurkeun Argapati bari nyalurkeun tenaga jero kana dada Argapati. Panon Argapati muncilak bari nyidik-nyidik ka rakean. Tuluy diuk bari nganuhunkeun ka rakean. Mandaraka, hatur nuhun kasep. Untung aya hidep, mun hidep teu nulungan pasti kaula geus kojor. Uing mah cukang lantaran wungkul agan. Nu maha kawasa nu nulungan mah. Anjeun asli urang Lembur Tutugan. Sanes agan, abdi ti Saung Gatang. Uluh geuning ti Kawali. Cek Argapati bari panonan nyidik-nyidik gambar sirah maung nu aya dina dada rakean. Tuluy anjeun boga tujuan rek ka mana? Uing diutus ku guru ngalalana ka Tatar Kulon agan. Kasep, rakean, kaula moal bisa lila sabab kaula masih boga tugas keneh. Mangga agan, sing hati-hati di jalan. Geuwat Argapati ngepretkeun cai kana beungeut Durgala Durpala jeung Duwarsi. Tilu kembar sarangkai saladar bari gigisik. Ieu opat utusan gancang naik kana kuda masing-masing. Bretek kuda dipecut. Satarikna nuju ka Kadipaten Panimbang. Rakean diuk dina akar bari nundutan karek ogerek lesare. Lada kalah. Ya aya jajaka ganteng resmi. Benar pisan Rasimah. Ya jajaka pikeun pamuas nafsu urang keur nyampurnakeun ilmu ajian Jala Sutra urang. Kitu cek dua dini-nini tadi. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana we ayana. Sakitu anu kapihatur bagian anu ka-29. Ngaturkeun nuhun ka palawargi anu parantos setia manteng di ieu channel. Oge ngaturkeun nuhun ka sadaya anu parantos ngadukung channel ieu ku cara like, komen, subscribe. Ngaturkeun nuhun mugi Allah Subhanahu wa taala ngabales kana kabaikan kabaikan palawargi. Hatur nuhun mangga wilujeng kantun permios.